Para sepuh jamaah anu dihormat, ayun mangga urang sarengan manjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah dina yasa urang biasa bermuajaah. Biasa ilmu melayang ngalaksanakeun kewajiban ti Allah terutama salat subuh berjamaah. Saking harapan orang mudah-mudahan amalia ibadah urang sadaya ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya rabbal alamin. Salawat sareng salam mudah-mudahan dituturkeun hari dina urang sadaya panutan urang yane habibana wa nabiyana kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Sahabatna katut ka para tabi'in tabi'at tabi'in Islam urang sadaya mandar mudah-mudahan urang sadaya tiasa ninggul syafaatul umatin mantan yaumil qiyamah. Amin. Para sepuh jamaah teraskeun kana pembahasan kamari bahwa di antara pikeun ngajatankeun malesna ibadah ngampunkeun kana ibadah teh nyata aya opat. Hiji kusabab bodoh, kedua kusabab lemahna keimanan, katilu kusabab ayeuna non namina teh tulul amal, tapi panjang cita-cita terlalu ayeuna tinggi. Kaopata kusababiah ngadahar kana barang anu haram. Tiasana jalmi ngantunkeun atapi malas ibadah. Padahal mah manusia urang di alam dunia teh diciptakeun ku Allah teh ti warang ibadah. Allah Subhanahu wa taala parantos nyaurkeun Al-Qur'an Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah tepati-pati kaula nyiptakeun jin jeung manusia terkecuali ku urang ibadah. Ayat anu sanes Allah nyaurkeun qul ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Allah Subhanahu wa taala jawab di dalam Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu wa jami'an beriman inna ardi wasi'atun, sesungguhnya bumi kaula nyata alam dunia terluas juga saking legana alam dunia urang bae ge teu apal di mana ujungna dunia. Ujung wetan lawan Sabang sampai Merauke tanahna Allah alam dunia nyata luas. Bakia ya Fa'budun cek lo kata kaula kumpul aja ke ibadah. Dalam arti lamun saumpamana teh mah urang cicing di hiji tempat. Eta tempat aja mah teu ari ibadah, tapi keur urang kabawakeun teu ibadah. Pek pelarian tempat anu sakira-kira urang bisa genah tumanina ibadah laksanakeun kabawakeun ku batur. Ese cara macam itu puasa atau ibadah teh. Emangna bumi teh sagede daun kelor luas, jadi urang sok pilarian tempat anu sakira-kira urang biasa ibadah. Fa'alaika ayyuhal mu'min
wa faqallahu bi tafarruq bil ibadati rabbika. Maka wajib aya manu iman kada nyaleskeun waktu pikeun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, kada bisa megatkeun kana 4 perkara anu kamari dipapai anu ngajantenkeun sababiyah malasna ibadah, ngajantenkeun sababiyah ayeuna ngantunkeun kana ibadah, kada berusaha nalekehan anu matak ngahalang ataupun ngaganggu kana ibadah. Rasdei para sapujama sadaya bahwa ibadah annal ibadata la tasihu bidunil ilmi. Ibadah oge teu paru ibadah bae. Tapi ibadah moal sah lamun teu dibarengan jeung ilmuna. Jadi ibaratnya kedah terang ilmuna lamun pajong ditampi Allah. Bab puasa kedah terang rukun puasa, pembatalan puasa itu bab sholat kedah terang tata cara sholat, rukun sholat, syarat sholat, pembatalan sholat kedah terang. Namun apa tema karena ilmuna maka ibadahna moal ditampi ku Gusti wal ilmu wal ibadah la yanfa'ani illa mal ikhlas. Pasti ilmu atau ibadah tapi moal manfaat namun teu jeung ikhlas. Ibadah teh kedah gaduh Terus na ibadah ge sanaos gaduh ilmu lamun teu ikhlas mah moal ditampi ku Gusti Allah. Beres salat, beres ngalarumpana tapi nyata lain dilahirkan karena aya kapanang ku batur disebut hebat ku batur, rajin ku batur. Ibadah moal ditampi Gusti Allah. Tapi dina niat salat dina tungtuna teh lillahi ta'ala. Pada beres niatna pada lillahi ta'ala karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Benar-benar ikhlas semata-mata karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Semata-mata milari ridho Allah Subhanahu wa ta'ala sampaikeun ibadah eta dibarengan jeung riya. Lalawana ikhlas naon riya? Atos riya teh nyata ibadah karena hoyong katingali ku jalmi, hoyong ka alam ku jalmi panghebat pangrajina, hoyong pae namun sadaqah teh mah pangagungna teh pae kapandang nu sanes. Pomo lamun aya niat pangawarkeun urang nimbang sakieu eta geus liman teh atuh. Riya urang yeuh bejakeun ka masyarakat, urang nyumbang keramik sapian kudus urang sadaya ulah. Mas urang mah lillahi ta'ala. Adapun batur ngalem eta mah teu kumanehanna. Urang mah da niatna ibadah karena Allah. Adapun malam eta mah jang anjeunana. Urang mah ulah hayang ilmu. Sabetariya fa innahu yuhbitul amal wa yubtilus thawab. Ari dia teh matak ngalebur kana amal, matak ngabatalkeun kana ganjaran. Ganjaran terus di dunia ya eta moal meunang ganjaran. Al amal li ajli nas sok disebatkeun di ari ya teh syirkun asghar musyrik leulitikan. Al amal li ajli nas tarkul amal li ajli nas ya al amal li ajli nas syirkun asghar. Riya teh termasuk urang ninggalkeun amal karena bising aya nu malarang eta ge sami ulah. Urang sakomo ieu salat sunah. Tuh salat sunah teh bising aya nu ngalem moal salat sunah ieu eta ge sama riya. Orang mah sedekah teh kada bising anu muji embung ulah urang mah lillahi ta'ala. Amal karena manusia sami riya.
teu amal karena manusia ge sama. Sebagai musyrik asgor ya teh. Musyrik leuletikan. Ngan saeutik-saeutik sifat manusia aya bae. Sifat palai puji saumpama teh urang ieu ibaratnya kumaha geuning asa membersihkeun hate teh asa berat saeutik-saeutik. Pertama mahnya saumpama teh hayang kapuji kadua kali tas urang di emutan bahwa ria teh matak ngabahayakeun kana amal, matak ngagugurkeun kana pahala, ke orang jadi saeutik-saeutik tiasa lillahi ta'ala. Ria di umat kaula cek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ar-riya fi ummati kana bi al-sofa. Ria di umat kaula teh lir secara teh sireum hideung dina batu anu hideung bari jeung lemes. Coba lamun ayeuna aya batu hideung pisan. Sireumna hideung kira-kira katingali moal. Ria di umat kali teh sapertoskeun kitu didapatkeun katingali. Dari masalah ria mah urusan hate. Saya ilas duka hentena terang tak paling zaman nyumbang ke gelas teh mau urusan hate manehanna. Jadi ya karena dijaga dina ibadah teh, dina sholat, dina sedekah, ya amal-amal anu naon bae, urang semata-mata ulah sadukan ibadah jeung dia. Karena Allah Subhanahu wa ta'ala haji jihad. Terus deui bahwa saumpamana teh mah amal ibadah lamun teh mah kadah kuseuran sapertos kumaha ya urang tolak beuleung kieu pareta seueur atana pemunggu haji seueuran tapi perang salat berjamaah eta kumaha eta mah memang kadana seueuran teu naon-naon anu penting hate urang ulah kapale ka alam kubat kecuali lamun sabana dina ibadah bisa urang susulumputan mun sedekah mah teu kudu lobaan wae parewasaku 4 mata ge bisa eta mah usahakeun nu sakira-kira ibadah bisa cara ayeuna susulumputan maka usahakeun susulumputan salat sunah bada sorangan ge bisa saumpama teh mah nyamuni di tempat anu sepi ada sedekah mah masih teu lobaan ge bisa paribasa sikeun nu kajamina entos biasa jadi usahakeun lamun saumpamana ibadah anu bisa teu loba kuseueuran maka dina ibadah teh kedah dina ulah seueur saparas naon bisi ngajaga hate aya lobaan kieu mah kadang-kadang aya hate bising kale kapuji. Terus di penyakit na ibadah teh termasuk ujub eta. Riya ge termasuk hama. Lamun dina panen teh mah dina pare teh ibaratkeun meureun naon? Keong eta. Pasti naon? Simut eta teh hama. Mungkang. Jadi dina ibadah ge aya hamaan. Itu mulus mun teh moal ayeuna saumpamana teh mah murni bakal menang pahala ataupun menang ganjaran henteu aya hamana dina ibadah oge. Aya penyebabna nyata diantawisna ujub. Riya termasuk kita hama dina ibadah. Mata kalebulkeun, mata kagagalkeun kana ganjaran. Keong mata kalebulkeun kana hasilna panen simeut jeung saja. Ujub sami otak ngelebur kana ganjaran. Malah dawuh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-ujubu ya'ul hasanat kama taqulun nar al-khotob. Sifat ujub nah ujub teh istiqomah munas merasa hebat gagah
merasa aing pang ahlina, pang pinterna ibadah, pang kulina ilmu, pangrajina, ujub naudzubillah ini batun menjana, tukang molor, tukang ngayu, pokoknya seperti tukang tahajud, orang tukang puasa, sama teh. Mau ayat deh jika orang pangrajina, entah sama kita tema hancur, ganjaran ibadah habis. Ujung eta ganjaran ibadah lil secara ayeuna api lil secara ayeuna api bisa ngabiskeun suluh sakumaha numpukna sakumaha lobana ku api mah habis ibadah sakumaha lobana ku ujung mah habis moal aya tampakan eta ibadah. Dawan kanjeng Nabi Muhammad SAW ayat 3 perkara anu matak nyelakakeun. Hiji suhun mutok. Non suhun mutok teh koret anu selalu dituturkeun bae. Sifat koret mah da jalmi pasti aya. Ngan ulah diturutkeun teuing. Ulah dituturkeun teu keur mah jiwa urang koret sifat manusia kali-kali sagala ulah teh matak bahaya. Ulah tuturkeun teh sifat koret teh urang kedah aya sedekahna kedah aya masihan sama sekali koret bisa matak bahaya. Wa hawan mutaba hawa nafsu anu tuturkeun hawa nafsu mah aib nuturkeun kana hayang nafsu hayang anak kumaha cek nafsu mah hayang teh ulah puasa hayang teh aya sare ulah ibadah cek nafsu lamun tuturkeun bae eta matak cilak katiluna ijabul mar'i bi nafsi ngerasa bangga diri ku keahlian atau kunaon ku ilmu, ku pangkat, ku jabatan, ku harta, wah moal aya panggung harna iwati kaula. Jadi lembur sama teh ngarasa ujung. Eta matak cilak karena udzubillah min. Wa ujub ibaratun an-nadhara insan ila nafsihi bi amali isti'dham. Ngarasa diri mangagungna ngarasa diri panghebatna panggagahna nu eta kabatur teh nganggap hina nganggap remeh nganggap sepele termasuk amal atau matak nyelakakeun mudah-mudahan sing dijaga ku Gusti Allah diraksa sebab ujub itu urang naon dipake kasombonganana sadarayana tati panti Allah amanah ti Gusti harta urang mah teu boga naon nu rek dipake kasombongan yang urang ilmu ibadah masuk ke mah teu aya paribasa kasar mah urang mah mun teu pantes jiwa ujub aslu kuli maksiatin wa wafatin wa syawati ujub eta jadi biang tina seluruh maksiat. Waya sifat ujub kali itu nanti mata ayo nabi kali masih ya mana li takabur kali itu nanti kan tina ujub jadi takabur kan rodul hak batur nganggap sepele orang nganggap panghebat nanti bejar ku batur ya nyanyi naon-naon kita kamari orang ya jadi akhirnya takabur kita ujub jadi bahaya manusia takabur eta dosa takabur teh bahaya jadi hese dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Iblis maksiat Allah gara-gara takabur sombong tah sujud ku Gusti Allah teh ka Nabi Adam tapi eta iblis mah teu daek nu sanes mah sarujud
malaikat itu mah sujud ke Nabi Adam. Itu qala lil malaikat isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbar. Mumpang kana parentahan Allah takabur. Cek prinsip manehanana cek iblis. Ari iblis pan setan tina api, kadang-kadang cilapun tina tanah. Cek manehana mulia keneh mana tanah jeung api. Atuh mulia keneh api prinsip manehana. Ayeuna teu sudi cenah urang kudu sujud ka Nabi Adam. Hayang beunah. Ayeuna cilaka disapa ku Allah. Alhamdulillah ini jadi cocok nalar. Kullu maksiatin nasyatin an kibrin la yurjabu pronha. Setiap maksiat anu biang awal natina takabur esek di arep hampurana Allah. Tapi lamun kullu maksiatin nasyatin an syahwatin yurjabu pronha, lamun maksiat timbul tina syahwat tina kahaya eta mah masihkeun aya gampil di hampurana ku Gusti Allah. Urang maksiat lamun teh timbul tina syahwat tina kapala buat maksiat emang urang tobat teh masih kena aya harapan di hampura Allah. Nabi Adam maksiat ayeuna ngalanggar kana larangan Allah nyata ada buah kholdi tadi di surga. Wala taqrabu hadis hajarah fatakuna minar dzalimin. Mohon Adam ulah rek duka teket kana ieu buah kholdi, lamun aja duka teket maka termasuk dari anu dolis. Jadi kagoda akhirnya tiasa lalu tiasa ngaleueut tiasa nuang ka eta buah kholdi. Nabi Adam dikeluarkeun di surga ku Gusti Allah gitu. Akhirna tobat tahu sewa dihampura Nabi Adam. Tapi iblis takabur dari hampura ku Gusti Allah. Nauzubillah min kena uju takabur. Paul mudah-mudahan orang selalu jaga di bimbing mana orang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sampai kena dua sifat takabur, ngarasa aing, ngarasa hebat, ngarasa gagah. Sebab kita dosa itu takabur eta sulit dihampura ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. La yurja kufra. Kali punana teh termasuk panawat hate sifat iri dengki hasud jeung sajabana tina takabur tina ujub kali itu teh aya sifat iri. Mau sifat iri teh iri tahu jat batur maju tahu batur ayeuna naik daun urang teh ngarasa embung kaelehkeun eta sifat iri hasud engko batur menang kalimatan didoakeun urang ulah deui. Mudah-mudahan bae akhirnya jual deui. Tah nana hasud. Batur nu meuli mobil urang nu panas tiris meriang. Ulah gitu. Batur mobil urang mah bengek. Udah mah alhamdulillah nu syukur bisa kawali mobil. Alhamdulillah Urang bisa nginjem gitu. Urang bisa nginjem batu bade jauh aya deket program masukan we babari tadi. Ulah. Penyakit hati naudzubillah min dzalik nama tak bahaya. La tunaw amradul qulub illa bil ilmi wal amal. Moal bisa kaobatan penyakit hati kecuali ku ilmu jeung ku amal. Terus semakin terang karena ilmu nau itu bahaya mata bahaya sakit kurang kada dipiceun dipiceunan. Itu sifat kita goreng geuning mata kabahayakeun. Kudu hate sifat suudon ka batur, sifat dengki ka batur, hasud ka batur, mundak-mundak jeung sajabana eta teh geuning hiji amal bagaya hate nu tak nyilakakeun.
itu orang sakedik orang terang karena bahayana orang dikantun banyak hati dosa-dosa mata ganggu dan ibadah sabiah ngagugurkeun karena ganjaran ibadah seperti mudah-mudahan urang sadaya dibersihkeun hati urang ku Allah Subhanahu wa taala. Sampang pada ayeuna urang dipasihan taminas ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadaya dipasihan kakiatan istiqomah ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirat kawis napa sadaya kawis penyakit hati kebersihan Kanjeng Nabi mah yang di Isra Miraj. Jadi nu di Isra Miraj kan di operasi di belek dadana dibersihan manahna ku malaikat Jibril sama ka Isra ku cai jam tina sifatna sifat-sifat pemerintah penyakit hati sama kita menghadap ka Gusti Allah kena bersih bahasa urang ayeuna ibadah rek salat hati urang kena bersih dibersihan ulah kita sifat nanti iri hasud sama sedaya sama ujung ria tak kabur sama sedaya urang sami hoyong ayeuna tentang ibadah kena dibersihkan penyakit hati ibadah urang teh sapados aya tapakan pados ditampi pados ganjaran tiasa nak di akhirat di ibadah urang aja ibadah ku ayeuna ku bersih urang teras ku ilmu deui ilmu teh penting urang tos dibersihan hati urang tinggal sia nya ku ilmu ibaratkeun cai al ilmu kalamati ilmu teh ibaratkeun cai wadahna dina hate tempatna dina hate ayeuna cai lamun diasupkeun kana gelas dina gelasna eta aya kotokan kotor teu kotor bisa direut moal jadi el lamun diasupkeun kana hate hatena kotor kadang-kadang kaluar deui maneh ala teh bermanfaat jadi bersihkeun heula wadahna tempatna naon tempat air teh dina hate sifat ayeuna naon eta teh penyakit hati ibu pria atau kaum bersihan dan keluar ketos bersih kakarak dampi macet tidak salah jadi tak wadah nah dibersihkan bila tos bersih wadah ilmu bakal nempel bakal erat bakal lebat karena jantung hati bersihan kalau wadahna tos bersih urang dipinuhan ku ilmu sabab cek tadi ibadah moal manfaat lamun teu dibarengan ku ilmu mengejar ilmu penting jangan cara ibadah urang sare dinten salat pados puasa pados ditampi ibadah sare urang pados leres wayna gaduh ilmu kejar ilmu penting luar biasa ilmu teh para pedagang sepuh milar ilmu teh aya tungtungna utlubul ilma minal mahdi ilalah milar ilmu pilari ilmu teh timulai balik timulai bahantin ayunan cenah bari dimulai balik tepikeun ka ayeuna pupus ini saja tos sepuh oge tetep diwajibkeun milari ulah kena orang lagi sekolah pemain paribasa kasar mah dalam tidak naon aku aya kegiatan naon tos sepuh lamun urang teu diamu milari mereka mah tadi ngamanfaatkeun waktos daripada nganggur aya kegiatan kejar milari milari paribasa maaf kadang-kadang aya tos sepuh kadang-kadang barho teh naon jangan sepuh anak barho geus barho deui ke penting urang milari ilmu diparentahkeun milari ilmu
terus milari ilmu mah urang paribasa teu katangkep we moal tuntutan Kayak barokah cenah mapak kayak nanti. barokahna bener Mapak dan salikna. dan sebenarnya jadi ganjaran di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penting kurang milari ilmu bukan pegat milari ilmu mudah-mudahan orang pasien dijatengkeun ahli ilmu Gusti Allah pala putra urang incu urang dijatengkeun ahli ilmu ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma inna nas'aluka Allahumma ja'alna waj'al auladana wa dzurriyyatina min ahli ilmi wal khair wala taj'alna wa ya'na risyal wa mudah-mudahan bisa dijatengkeun ka urang sadaya pelaku putri urang keturunan urang sing ngajatkeun ahli ilmu ahli kasayaan. Amin. Amin. Awona maksud urang resep kana ilmu mudah-mudahan putra urang sami resep kana ilmu. Amin ya rabbal alamin. Manawi sakitu para sepuh jamaah sadaya mudah-mudahan abi bermanfaat husnul jari husnul sadayana apun tantina sanes kanten kakiranganana kaniran wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Subhanakallahumma wa bihamdika boleh subhanakallahumma wa bihamdika boleh subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta Aduh.